Bapak gaduh saderek teu di Bandung? Gaduh teu saderek di Bandung? Lamun gaduh saderek di Bandung, urang arek ngirim beas, arek ngirim pakaian, arek ngirim paket, urang nanti ke Bandung, berangkat ke JNE, berapa sekilo? 10.000 masuk, 20 kilo, berarti 20 kali 10, anggaplah 200.000, 400.000. Urang nama di dia kene barang nangis nepi ka mana? Ke Bandung kan? Ya kan? Nah, maka aya kieu ya penting. Aya, lamun urang jarah ka makam ibu urang, ngaji Yasin dina luhureun makam ibu urang, teu make isol ge dugi. Komo lamun make isol. Dada urang teh, duh teu bisa isol teh euy. Ngaji Yasin urang luhureun makam teh. Beres ngaji Yasin teh sadaqallahul azim. Balik we, dugi, dugi. Dugi kan? Nah, lamun urang teh ngaji Yasin di imah atawa di kamar, makam urang jauh makam ibu urang, urang ngaji Yasin, sadaqallahul azim, tambahan Allahumma ausil zawaba ma qara'tuhu khususon ila ruhi anu bin anu. Tah eta teh lamun dina ngirim barang teh mah JNE. Betul? Betul. Paham? Ah, ieu urusan dunia. Komo ieu mah urang doa ke akhirat, doa ke ahli kubur nyampe. Nu kadua bakal diangkat keberkahan rezeki. Nu katilu nauzubillah nalika maot tidak membawa iman dan Islam, naudzubillah min. Geus jam 10 euy. Terus kan? Terus. Terus terus main tukang parkir sih. Insyaallah. Baik. Murah Raja Bang, murah Raja Bang. Subhanalladzi asra bi abdihi. Ini menarik. Ada ya? Subhanalladzi asra bi ruhihi. Gak ada ya? Gak ada. Gak ada ya? Subhanalladzi asra bi jasadihi. Gak ada ya? Tapi subhanalladzi asra bi abdihi. Berarti bi abdihi di sini adalah ruh dan jasad. Yakin dan percaya, walaupun orang tidak pernah bertemu dengan Rasulullah, jauh zaman dengan Rasulullah, sampai sekarang kurang diberi nikmat ku Allah, iman dan percaya Kanjeng Nabi diisrakan dan dimirajkan oleh Allah ruh dan jasadnya. Betul? Karena takut nanti ada paham-paham bahwa Nabi Isra Mi'raj itu hanya mimpi. Betul? Hanya ruhnya saja. Karena memang zaman dulu punten, ketika habis Isra Mi'raj, bayangkan, teu sawengi-wengi acan, hei, urang otak urang ku otak urang. Di Masjidil Haram, ka Masjidil Aqsa, ka langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, teu sapenting-penting acan. Bari kendaraan urang teu apa teh make pesawat teh make naon. Nyampekeun waktu harita ke orang-orang di Mekah teu percayaeun. Bener teu? Teu percaya. Tak urang mah teu kapenasaran Kanjeng Rasul, ngimpi ge can penasaran Kanjeng Rasul, tapi Allah bari nikmat anu besar ka urang, urang percaya iman diisrakan dan dimi'rajkan Rasulullah. Alhamdulillah. Memang di otak-otak kieu lah. Kieu emang. Bapak boga anak di Saudi. Ya ciptaan jelema ya. Di Saudi video call. Eta urang video call aya gambar anak dina HP. Hei pikiran, di mana kabelnya? Bener teu? Bener. Di Saudi eueuh kabel, eueuh naon eta make aya di dina HP gambarna. Hei pikiran, lieur sia pikiran, tong pikiran. Eta ciptaan jelema. Betul? Ayeuna kieu deui. Mata kurang sing percaya. Tadi di dieu hadiah anu maot khususon lalui anu bin anu, khususon lalui anu bin anu, nyampe teu ganjaran? Nyampe teu? Nyampe. Ieu ciptaan Allah. Ya, ieu mah Allah malaikat nu nyampekeunana oge. Lamun teu percaya wah teu kaharti kieu. Bapak gaduh saderek teu di Bandung? Gaduh teu saderek di Bandung? Lamun gaduh saderek di Bandung, urang arek ngirim beas, arek ngirim pakaian, arek ngirim paket. Urang nanti ke Bandung, berangkat ke JNE, berapa sekilo? 10.000 masuk, 20 kilo, berarti 20 kali 10, anggaplah 200.000, 400.000. Urang mah di dieu keneh barangkali nepi ka mana? Ka Bandung kan? Ya kan? Tah maka aya kieu ya penting. Aya lamun urang jarah ka makam ibu urang, ngaji Yasin dina luhureun makam ibu urang, teu make isol ge dugi. Komo lamun make isol. Dada urang teh, duh teu bisa isol teh euy. Ngaji Yasin urang luhureun makam teh. Beres ngaji Yasin teh sadaqallahul azim. Balik we dugi. Dugi kan? Nah lamun urang teh ngaji Yasin di imah atawa di kamar, makam urang jauh makam ibu urang urang ngaji Yasin sadaqallahul azim tambahan Allahumma ausil zawaba ma qara'tuhu khususon ila ruhi anu bin anu. Tah eta teh lamun dina ngirim barang teh mah JNE. Betul? Paham? Ah, ieu urusan dunia. Komo ieu mah urang doa ke akhirat, doa ke ahli kubur nyampe. Allah yang nugasin malaikat selawat nih. Urang masuk Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalatu alaika assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Itu malaikat ke makam Rasulullah nyampe. Ya. Lamun cek apa sih Pak? Pak RT kecil ya. Cek Pak RT kecil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Eta nyampe ka Rasulullah ya. Ya Muhammad. Bapak RT kecut bin anu bapaknya disebut malaikat salah anjir. Si percaya ya, siapapun sini aya Mang Idin, Mang Idin, Mang Idin. Iya. Mang Idin, Mang Idin, Mang Idin. Ini Ya. Oke, beneran berarti ini apa apa ini? Oh, Mang Idin bener. Abdi kabeneran. Cek apa ngaranna? Cek. Cek Mang Idin teh assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Iya. Eta malaikat kata Rasul, ya Rasulullah, ya ya Nabi Allah. Mang Idin, bapak saha? Idin. Mang Idin bin Ma'ruf. Bin Ma'ruf. Pak Ma'ruf. Berarti dia bapak ya Pak Ma'ruf. Cek malaikat Jibril, ya Nabi Allah, Mang Idin bin Ma'ruf salam ka anjeun. Dilugikeun. Jadi anu maca sholawat nama Idin, bapak lagi ka bawah. Untung teu? Untung teu? Bapaknya kan Pak Ma'ruf deh. Ya beneran. Punten Pak Ma'ruf, punten hampuranya. Mudah-mudahan disebut ku Rasulullah, amin. Dipanggil ku Rasulullah, amin. Amin. Banyakin sholawat. Jadi gini, Mang Idin baca sholawat disampaikan ke malaikat ke Rasulullah, baru disebutkan binnya, bapaknya disebutkan. Untung teu? Untung. Banyakin sholawat. Masya Allah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aing tadi teh asik banget itu hobi deh. Tadi ngomongnya hobinya. Pemimpin. Udah hobi mah beres. Isro, Isro. Isro ya. Jadi baiknya. Jadi orang percaya, ulangi. Iman ke Allah. Jadi orang percaya. Secanggih itu. Ya termasuk tadi ya, KWS orang percaya kan? Doa kanu maut. Jadi nyampe. Si yakin. Tah ini urang maca salat kanjeng Nabi nyampe. Bahkan jalmi anu ziarah ka makam Rasulullah aya teh tos pupus. Sami sareng waktu keur aya keneh kanjeng Rasul. Insyaallah mudah-mudahan ieu sadayana sing diberi nasib ku Allah tiasa umroh, amin. Tiasa haji, amin. Hoyong sering naik haji, Pak RT kecil hoyong. Hoyong teh di bejaan ku abdi lamun hayang sering naik haji. Neangan awe nu Mekah. Insyaallah ditikah sering naik haji. Baik. Akhlak masyaallah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Bagaimana kata percaya punten? Subhanalladzi asra. Tadi dina kamu teu salah ya, Pak Kiai tolong diluruskan. Aya Hamzah. Hamzah teh ciri muta'addi pemirsa. Bil hamzi wa tad'ifi adi malazim wa harfi jarin in sulasiya usim. Jadi asra teh di muta'addikeun ku Hamzah. Makanya Rasulullah teh Isra teh lain hayang sorangan lain. Kanjeng Nabi teh di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ka langit ka hiji kadua teh ku Allah, betul. Kanjeng Nabi diisrakeun ku Gusti, Kanjeng Nabi dimirajkeun ku Gusti, Kanjeng Nabi mulia dimuliakeun ku Gusti, Kanjeng Nabi agung diagungkeun ku Gusti Allah. Maka mesti dirasakeun ku Allah, percaya idza arada syai'an ayyakula lahu fayakun. Maka di tangan ieu jadi lain sanes hayang nyalira. Ku Allah diisra. Percaya. Nah, lalu ada keterangan, anal Isra ta'limun li ummah. Sesungguhnya diisrakan dan dimi'rajkan Rasul adalah pelajaran kanggo pelajaran Isra Mi'raj teh. Mana diantawis pelajaran? Tadi tos didugikeun ku guru urang, masih emut? Masih emut? Aya hiji jalmi dipek-prekan sirahna hancur, ngajerit marakan langit, moceak marakan kilat teu aya nu nulungan. Marakan jagat teu aya nu nulungan, teu aya nu nulungan. Ini waktu Kanjeng Nabi ditanya ku malaikat, ku Kanjeng Rasul ka malaikat Jibril, wahai Jibril, kitu jalma nu kumaha di alam dunyana umat anjeun berat. Ngangkatkeun semen 50 kilo, ngangkatkeun pare 50 kilo, ngangkatkeun besi 50 kilo diangkat teu berat. Tapi kepira hanya membawa lafaz Allahu Akbar, ngangkatkeun dua panangan berat. Lamun jelema di alam dunia ngangkatkeun panangan membawa lafaz Allahu Akbar, hartosna jelema tara salat, maka tadi tos didugikeun ku guru urang. Di jero neraka sirahna dihancurkeun, dibikin deui ku Allah, dihancurkeun deui, dibikin deui, teu aya nulungan. Eta teh pembalasan jelema nu tara salat. Aya teu tara salat di aya. Aya. Teu aya di dieu mah alhamdulillah semua ahli salat amin. Matak sing daraek salat di belakang imam. Memeh salat di payuneun imam sekali deui. Sing daraek salat di tukangeun imam. Memeh salat di payuneun imam. Emang aya nu salat di payuneun imam aya geus modal. Komo geus modal di alam dunia tara mandi, tara salat, giliran modal hayang dimandian ye. Betul. Giliran modal hayang disolatkeun ye. Betul apa betul? Oh, tara salat pas paeh hayang dimandian. Hayang dibawa ka masjid nih, jeung sombong ka masjid mah hareupeun nih. Masya Allah. Betul apa betul? Insya Allah orang dia sadayana ahli salat, amin. Sing daraek salat di tukangan imam, memeh salat di payuneun. Naon sebabna lamun salat mayit, eta mayit sok di hareupeun imam naon sebabna? Anehnya. Coba nyobaan ke mah lamun salat kabeh imam musarok mayit turun di dieu cobaan. Nah, betul. Di dieu sakitu teh. Nah sebabna. Kalau saya lihat sih nggak tahu sah, bukan urusan sah dan tidak sahnya sebetulnya ya. Soalnya kieu, osok sholat gaib, osok sholat gaib, kapungkur aya beja putra Ridwan Kamil meninggal, betul. Aya instruksi kudu sholat gaib, betul. Ari urang di Bogor, ari Ridwan Kamil di Bandung. Salatnya mah kiblat deui. Eh Bandung kan di wetan, begitu kangennya. Sah teu? Ya sah wae nya. Sah wae teu. Ayeuna lamun kieu hayang sholat balik lima main ke tukang lah salatnya mah wae. Sah, sah, sah teu? Da kieu teh sebenarnya mah naon elakna salat mayit, mayit diteunah di hareup. Elakna teh lihurmatihi, lihurmatiha. Jadi penghormatan terakhir ya, tapi ulah ulah di tukangnya karunya. Nah, jadi sehingga naik salat di tukang imam, memeh salat di payuneun imam. Bu, cara ibu lamun subuh suka masjid jarak. Bu, bu, cara ibu lamun subuh suka masjid. Jawab kajian tong sieun aya abdi tenang. Suka masjid jarak. Ayo masuk eta. Ya lamun subuh teh ku geuingkeun bapak tos tarhim 3:30 tas subuh ka masjid. Lamun ku ibu digeuingkeun teh hudang wae, pan ibu mah geus dina mukena meureun. Geus ngabawa geus dina sajadah, geus salat hajat, geus salat tahajud, geus salat taubat, ibu mah rajin, bener? Bener teh, Bu? Hah? Tah sarua deui. Beres salat tahajud geuingkeun bapak gerak ka masjid salat. Digeuingkeun teh hudang wae, ibu nyokot cai banjur. Si bapak nu keur sare teh hudang banjurnya. Banjur ya. geus ngomongkeunna geus we nangtung deket si bapak, cek si ibu teh. Usolli ala hadal mayiti arba takbiratin, Allahu akbar. Umang dikedudan. Jadi itu ya, ingat. Mudah-mudahan dengan diadakannya peringatan diisrakan dan dimirajkan baginda Rasulullah SAW sehingga naik sholat di tukangan imam, nenek sholat di payunan imam. Ini hadis ada. Man taraka sholat al khamsa fahuwa aduwwun min a'daillahi wa rasulih walau mata fala yuksalu wala yusallu alaih walau dufina nada munadin minas sama ya laknatallah. Sajalma nu ninggalkeun salat, jalma nu tara salat ka Rasulullah, maka eta jalma nu ninggalkeun salat nu lima waktu teh dianggap musuh Allah, dianggap musuh Rasulullah. Walau mata, apabila jelema tara salat hek paeh tong dimanian senamani ku sorangan. Atau benar kan? Ya kan? Benar. Ini hadis, hadis, hadis ya. Jadi kata hadis ini penting. Iya hadis Nabi saking penting-pentingnya orang ninggalkeun sholat. Makanya kan di Nabi lamun jelema tara sholat, eta teh musuh Allah, musuh Rasulullah, mun paeh tong dimanian, tong sholatan, keun bae sholat ku sorangan. Benar benar? Nah maksudnya kieu. Sebab kitab ini sampai jelaskeun. Aya dua ninggalkeun sholat. Aya anu tiba kana kufur murtad, aya nu henteu. Aya penjelasan ku ulama eta teh. Lamun jelema pun tadi tanya, kunaon maneh tara salat? Iman teh percaya teh kewajiban salat teh Gusti Allah, percaya iman, tapi kunaon tara salat? Sanggup, males, kedul. Eta lamun maot biasa dimandian. Biasa dimandian, disolatan, sebab masih kena iman. Masih narima bahwa sholatnya kewajiban di Allah, narima. Ngan kedul wungkul. Eta lamun maot jelema biasa berlaku hukum dimandian, disolatkeun, dikuburkeun biasa. Karena masih aya dina kitab Syafi'i aya penjelasan. Lamun jelema maot hek kana sholat ditanya, kunaon maneh kana sholat? Aing mah teu percaya kana sholat kewajiban ti Allah, teu aing mah teu narima. Eta jelema murtad. Lamun jelema kitu paeh, tong diurus, tidak berlaku. Tong diurus, keun cenah dimakamkeun di pemakaman orang kafir. Dan murtad, betul. Hati-hati, aya dijelaskeun deui ku ulama anu suka dikit. Nggak apa jelema kieu paehnya, aduh lamun teu dikubur dah bau, anu sih kubur lah kubur. Ya jadi masuk lagi. Saya ulangi, mudah-mudahan setelah peringatan diisrakan dari Nabi Rasulullah. Jadi lamun jelema tara salat saur kanggo Rasul, eta teh musuh Allah, musuh Rasulullah. Lamun maot tong dimandian, tong disolatan. Ieu peringatan dari Rasulullah, punten teu kenging, teu kenging, jangan sekali-kali berani meninggalkan sholat. Pan gelo aya jelema nya rek nyalon presiden datang waktu maghrib berangkat joget. Rek sholat, nyaho teh teh. Tinggal lihat tuh dina medsos. Rarutak sih mah. Gemoy teh atuh. Ya waktu maghrib mah ada punten. Saya pernah ikut ngaji dengan Buya Anigo. Buya Anigo menyampaikan, Buya Anigo tidak mempermasalahkan rokok, makruh dan haram enggak. Cuman Buya Anigo mengatakan haram rokok lamun teu ada. Itu normal. Komo geus emang ada karena joget. Ngarokok, ngarokok. Ya mungkin aya ulama berpendapat makruh mungkin ya, walaupun ada orang yang berpendapat haram. Ya aja Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panyun ngarokok. Eta ngarokok haram. Naon haramna? Teu hormat. Aya mah ngaji Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Panyun ngarokok haram. Teu hormat. Kata ya keteranganna, la yakfuru bil maksiat walakin yakfuru bitarkil hormat. Teu matak jadi kufur urang maksiat, tapi kadang-kadang bisa jadi kufur sebab teu hormat. Dalam aya nu adan urang ngarokok teh teu hormat. Komo lamun geus adan joget. Punten aing teh nyebutkeun jelema ieu. Ah bisi-bisi laporan. Ya kan bener kan? Ayo adan ya adan, adan ngarokok teu meunang. Komo yang adan kayak ngajoget teu teu hormat. Itu namanya gak ada akhlak, gak ada akhlak punten. Aya apa setan? Setan apa? Setan. Tahu setan iblis? Iblis teh pernah ngajar 300 tahun ngajar malaikat, saking pinter-pinternya iblis. Iblis pinter. Urang mah teu apal surga, betul teu? Iblis apaleun teu? Apaleun. Neraka iblis apaleun. Kata Nabi Muhammad iblis apaleun. Kata Allah apaleun. Iblis teh pinter, ilmuna jago, pernah jadi dosen 300 tahun ngajar malaikat iblis. Lamun urang nanyakeun iblis, iblis mana percaya ka Allah? Bakal ngajawab iblis percaya. Iblis ilmuna jago, iblis ilmuna hebat, bahkan iblis iman ka Gusti Allah. Ari Fir'aun mah kan teu percaya lain. Fir'aun mah ngaku pangeran. Ari iblis mah iman ka Gusti Allah, percaya ka Gusti Allah, ilmuna loba, tapi kunaon iblis make dilaknat ku Allah, make disiksa dina neraka selamanya gara-gara naon cing? Ilmuna pinter, ngajar malaikat, ka Gusti Allah iman. Kunaon iblis make disiksa ku Allah selamanya? Sebab iblis teu gablek akhlak. Benar? Gak ada etika. Ilmu ngalaut akhlak teu boga ruksak. Iblis pinter tapi akhlak nggak ada. Tepira tidak sujud hormat ka Kanjeng Nabi Adam, hormat, gak mau, sombong, gak ada akhlak. Maka pantas Nabi mengatakan, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya Gusti Allah mengutus Rasulullah untuk menyempurnakan akhlak. Nah, sekarang masya Allah akhlak manusia udah mulai bejat. Dong. Innauzubillah, hati-hati. Makanya sampai ya Allah kalau dibahas nih akhlak panjang. Sayyidina Ali di dalam kitab Komitugyan. Ya, Sayyidina Ali lagi jalan nih. Di payun aya aki-aki make tongkat lalaunan. Sayyidina Ali teh bade ngiring berjamaah subuh sareng Kanjeng Rasul. Kasiangan. Nah lempang ini teu bisa lompat sebab teu wantun mayunan aki-aki nu teu lempang. Lamun ku aing laki-laki teu aki-aki dicecek ya. Sayyidina Ali nya teu mah. Pas lewat ke masjid, eta aki-aki teh lewat. Sayyidina Ali asup ke masjid berjamaah sareng Kanjeng Rasul, berjamaah. Ternyata anu lewat tadi teh lain orang Islam, Majusi, goblok sebenarnya. Nah, nah cuman Kanjeng Nabi langsung berjamaah, Sayyidina Ali gini. Dikir, matahari ditutup ku malaikat. Malaikat Israfil atau Mikail, kenapa? Matahari ditutup. Kanjeng Rasul nuju ruku ditahan ku malaikat Jibril. Maksudnya ditahan teh supaya Sayyidina Ali ngiring berjamaah, ditahan sampai dari sholat. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, asa kakarak cenah sholat di kulila teuing. Saur Kanjeng Nabi, abdi ge bingung cenah bade cengkat dina ruku ditahan ku malaikat Jibril, ditahan teu bisa cengkat. Emang itu aya naon? Ternyata eta teh Gusti Allah memberi penghargaan, memberi penghormatan, ngamuliakeun Gusti Allah ka Sayyidina Ali sebab Sayyidina Ali punya akhlak teu wantun mayunan mapah ka aki-aki, padahal aki-aki teh Majusi. Masya Allah, ayeuna kumaha ayeuna kakolot. Masya Allah, boro-boro kakolot batur ka indung bapak teh nya. Masya Allah, geus ngabentak, geus tapi Allah. Geus loba ayeuna mah anak kakolot ngararentak Gusti. Akhlak itu akhlak. Ya Masya Allah, Kanjeng Nabi ditahan ku malaikat Jibril, matahari ditutup, penghormatan, penghargaan Allah ke Sayyidina Ali sebab Sayyidina Ali punya akhlak yang bagus. Ini adalah mudah-mudahan kita semua, anak kita semua oleh Allah dijadikan manusia yang berakhlak, amin. Pejabat yang berakhlak, amin. Menteri yang berakhlak, amin. DPR berakhlak, amin. KPU berakhlak, amin. Bawaslu berakhlak, amin. Masyarakat berakhlak, amin ya robbal. Ketupat hargana gope, kapasan beli martabak. Mantep, usaha Jarot atos capek, hoyong makan jeung bakaka. Aya bakaka aya? Hah? Masya Allah. Naik kuda dari Nagra. Mantap. Naik kuda dari Nagra. Naik kuda dari Nagra. Cakep. Tujuan Kawana Herang. Cakep, panitia. Aing rek balik. Amplopna geura eusi. Geus eusiannya? Tapi insyaallah abdi teh cair tadi lain karena amplop. Bahkan lamun panitia mere amplop ku aing dipiceun teu butuh aing. Betul betul. Ya nah amplop piceun teu butuh. Insyaallah karena Allah. Akhlisu a'malakumullah fa innallaha la tuqbalu illa ma khalasa. Anjeun kudu ikhlas dina midamel sakabeh amal sebab amal anjeun moal diterima ku Allah kecuali amal anu ikhlas. Naon ngaran ikhlas? Al a'malu lillahi wahdah, migawe amal istuning karena Allah yang satu. Insyaallah sim kuring karena Allah. Ngan walaupun sim kuring karena Allah sing karunya. Sim kuring diudeng make sorban make gamis. Pulang ka Cianjur bisi goreng milik dipegat ku razia polisi. Cek polisi ditanya, "Dari mana Pak Kiai?" "Saya habis ceramah dari Cikuda." Buktinya mana? Polisi itu harus ada bukti. Betul? Pak Kiai dari mana? Anak habis ceramah dari Cikuda. Buktinya mana? Lamun saya tidak bisa memperlihatkan bukti, saya akan diinterogasi, saya akan ditahan, saya akan dibawa mungkin ke Kapolsek. Untuk disida karena tidak ada bukti. Tahunya kan? Ayo misalnya dong sakutin di Polres. Hah? Lamun karunya dia carana. Dari mana Pak Kiai? Saya habis ceramah dari Cikuda. Mana buktinya? Nih kardus. Ini kardus saya kakak. Lamban aing bisa balik. Betul apa betul? Hah? Siap, siap, kakak siap. Lo jangan bukti. Dari mana Pak Kiai? Habis ceramah Cikuda. Mana buktinya? Wah, dibuka. Di garasi aya bakaka, aya anggur, aya cau, aya jeruk. Oh iya siap, saya balik, balik Pak. Gaya di polisi di Cianjur di imah. Anak pamajikan tas mana? Tas naos. Mana bukti? Ya, repot deui aing mah. Ya, tapi insya Allah mudah-mudahan ieu mah heureuy tong dianggap seriusnya. Dan aja nawaran korek mah kudu gitu. Saya pernah dengar Habib Fahmi Al-Idrus ceramah di Cimande, di ceramahnya di Pasohe. Kata Habib Fahmi, saya ceramah di sini bukan karena Allah tapi karena duit. Kata Habib Fahmi. Hati kan tidak tinggal. Nah sebabna lamun aing bukan karena Allah jelema korek tambah korek. Bener dia iso. Dia jelema korek tadi ancam. Apa tuh dina wasiat Mustafa? Jadi deh ilmu. Gusti Allah ngadamel surga itu. Surga neraka. Eta neraka nanya ka Allah, "Ya Rabbi lima khalaqtani ya Rabb?" Cek neraka ka Allah. Bertanya, ku Allah dijawab. Menurut hartosna dia, "Wahai Gusti Allah, abdi didamel neraka buat apa? Kanggo naon?" Dijawab ku Allah, "Wahai anjeun neraka, anjeun didamel ku kaula likulli bakhilin wal mutakabbir, anjeun ku kaula didamel neraka jang baralikna jalma-jalma korek hingga mah sombong." Akan sia korek. Ya kan? Ulah-ulah koreknya. Bahaya, da urang geus maot mah moal gampang. Mending ayeuna nebikeun buru-buru ka aing. Kemudian Allah ngadamel surga, surga, surga nanya ke Allah, cek surga, "Ya Rabbi lima khalaqtani ya Rabb?" Wahai pangeran abdi, abdi didamel surga kanggo naon? Dijawab ku Allah, likulli sakhiyin wal muttaqiyyin. Wahai anjeun surga, didamel ku abdi, didamel ku kaula cek Allah, didamel ku kami cek Allah, anjeun surga didamel ku kami kanggo pambalikan jalma anu berehan, anu dermawan, anu takwa. Alhamdulillah. Saya yakin husnudon orang sini kabeh berehan, betul? Lamun orang dia korek kabeh moal bisa rajaban, betul? Samangka pake duit, sound system pake, air minum pake, jeruk pake, mubalik pake, baju. Tak itu sebab terlaksananya ini berarti alhamdulillah karena kedermawannya orang sini. Mudah-mudahan dengan dermawan, dengan berehan berkorban untuk acara peringatan Isra Mi'raj ini termasuk golongan manusia anu bakal balik ke surga na Allah. Amin ya robbal alamin. Naik sadu ke Wanahera. Cakep. Jalana abrug-abrugan. Butut. Kalau pidato jangan panjang-panjang. Beuteung aing geus gugurukan. Salatullah salam. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli alaihi. Mohon maaf, lidah tidak bertulang. Mungkin banyak kata yang saya tidak terasa salah atau menyinggung semua yang hadir di sini. Mohon dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Insya Allah saya mau memaafkan. Memaafkan. Jazakallah khair, hatur nuhun. Yang betul penyampaian saya dari Allah, yang salah penyampaian saya dari kebodohan saya. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.